eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak mun sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kadukung badan anu katempuhan. Ampun. Sedih ku naon. We sudah hirup urang masih naon. Istilah nama koreh-koreh cok. Karma ekonomi ayeuna kieu katamang. Tensi kriminalitas leuwih naik. Kejahatan di mana-mana. Tanya kamari boga entok ngan hiji-hiji naga aya nu maling. Entogen hiji-hiji na aya nu maling mangkaning rekenog. Cita-cita mah yang jadi banar entog aing teh. Hayang katelah aing hayang jadi juragan entog. Pan ayeuna mah batur pan aya juragan empang. Aya juragan emas. Aya juragan minyak. Tur aing hayang meureun jadi juragan entog. Jadi juragan entog mah tumulnya asma-asma wae mah di tangan. Da entog mah kitu hos-hos ning. Hayu hirup nu susah kieu nya euy. Kitu salah kieu lain nete jemplek mincak semplak. Taturuk katutuh can aing ngapoe kudu ditagih ku Bang Emok. Nu nagih ti ditu ti dieu. Warung ka warung mah aing geus eueuh nu percaya. Eta Bang Emo ka aing saban unga poe cebu-cebu we teh. Lieur. Ka udungna ge. Gawe ka itu teu ditarima ka dieu teu ditarima. Da tadina mun aing goreng ye. Nu mata kadé kudu cing jalan lujur kitu ah jadi pagawe teh. Model aing ge hirup ampun eueuh nu percaya aing. Digawe di pabrik hayang jadi satpam teu ditarima. Da puguh hari tetepan aya pelatihan eta teh ning. Aye satpam mah aya baris berbaris teh kitu ning. Batur jalan tempat aing leumpang ka itu. Ngadudu deh leumpang. Batur istirahat di tempat, batur mah aing mah istirahat di istirahat di kios. Atuh tadi tarima aing Gusti nu agung kudu kumaha? Kalaka istirahat di kosan aing. Nepi ka digerebeg ku hancip. Da eta mah bena ngajak wae si goblok teh. Alah Gusti nu agung kudu ka mana aing nangan gawe leuy. Hayang nangan gawe aing di teh. Neangan gawe aya anu nitah ka aing naon teh ngadu. Der aing ngadu. Teu balik-balik tilu poe.
hees aing kabeton suku. Aduh, Gusti Nu Agung. Teu boga narasaan aing naeudak kitu hees aing pan bagadang wae wingna atuh. Bagadang pangan ceuk Bapak Haji Roma irama kitunya. Bagadang jangan bagadang. Kalau tidak ada keperluan, jangan keterlaluan banyak bagadang. Sabab, huh? Bogadang boleh saja kalau ada kepentingan yang sangat penting. Itu cik Bapak Haji Roma Irama. Aya narik miluan model batur. Oh, pan aya mah rame geuning eta teh naon dina hape teh aya selawat. Ngiluan selawat aing. Ngan dipikir-pikir emut kana kasahuran Bapak Haji Roma Irama. Judi. Teu. Cik Bapak Haji Roma Irama. Judi teu ari teu teh tidak boleh. Tidak boleh. Jadi lamun teu teu teh tidak boleh. Teu meunang judi teu euy aing selawat teh dahsyat nu bakal ieu atuh urusan selawat. Moal nu maju-maju tina meunang selawat da bubuk kabeh geus lah. Heeh, moal nu beunghar tina selawat anggere nu beunghar mah banarna. Bingung aing kudu kumaha ya duh ampun aing ieu hirup teu boga pangabisa teh. Ogo daeng teh sapi goblok sih teh make mulung sampah. Aduh aku ama merek goblok atuh sih teh ampun iklan ditem ampun aing. Aduh ieu teh YouTube goblok. Robongan di mana eta Kang make jeung dicacanan atuh YouTube sih teh. Teh bukan YouTube bukan teh kitu we mah. Syahar rendang-rendang geus itu. Anjir, ngeunaheun lagu tah aslina bro. Ah. Yeah. Da cager eh. Bro aslina tadinya aep begitu keluar ti imah ya. Aya lagu walau. Anjir seueul kenangan walau walau. Bro kamu ngedar gedang atah bro asli nah. Yes, teh. Nah hubungannya sih angin yang gedang atah. Geus kana arak wo ditimpa ku gedang atah. Lieur. Laguna walaweul seueul kana angin anjir. Hampir nembak bro asli bro. Nembak teh naon nembak teh utah? Ya nu kitu neng. Oh. Sah hampir kitu. Wah iya mani ayo mabok wapoy utah wae sih teh. Bro, utah nama lain ku arak, bro. Kunaon? Ku cucuk peta tak asli. Keh, keh lah saya kedeng. Ayo mana ku mainnya di arak kayak cucuk peta. Kianya tepan lah, AFT makan-makan, bro. Dengan makan di mana? Dengan pacar. Oh, bukan pacar. Bukan pacar AFT. Asli nah, bro. Ayo cewek, cewek, bro. Makan-makan ngariung dengan sakadang mitoha. Anjir. Wah, siapa sih pemitoha sakadang? Emangnya monyet sih teh? Wah, sih mas sakadang. Eta ayah pai sepeda, bro dirawu, bro aslin. Tului. Keberian. Keberian ku cucuk peda. Terus cek mitoha teh kudu lebang nginum. Nginum naon? Ini teh bro ka warung neangan arak. Lak-lak nginum cucuk manger melak bro ngandirna edan pisan bro asli aduh na. Ya iya mana utah lain ku cucuk peda sete eta arak nu diinum di silirna tapi gara-gara cucuk peda bro asli bro ayo mana mau sadar-sadar itu mabok lu ngapu itu asli na bro datu mabok ngandirung ku he eta teh mabok. Bro, eta teh lieur teh ngaranana teh mabok. Lamun urang geus leumpangna nangeyeng karek eta maibuk. Cia teh tiba heula geus neumpang nangeyeng beleguk. Asina, wae sep pisan jeug-jeregna bro. Mun aya mah pangnengeunkeun haur nu ngora lah. Geunaon? Keur melag beuheung di dieu. Bogoh si tete, nu mata keureunan lah mabok teh meni teh mabok wae. Eureun mah hayang bro.
aslina orang ngelamun teu pernah patah hati mah orang eureun asli bro. Pernah patah hati? Bro, bobogohan geus lilapisan 8 tahun tah. 8 tahun. 8 tahun, bro. 8 tahun 12. 12 mah kadieunakeun, bro. 8 tahun nyambung deui. Bono di pika power teh sieun aya janur matak ti ayeuna ku aing janur dibantai teh bro aslina. Nah, anu kawin teh lain aya janur wae atuh loba anu kawin teh make janur. Seuk aya janur bro aslina. Bro aya di dinya teu papanggihan tadi. Papanggihan naon? Anjir. Tadi ngaliwat ka ditu nya ka istana bro. Istana mana? Istana presiden. Ish, eka kuburan gede teh ning. Astana lain istana atuh. Ya paranti lamun urang mawa pacar ning teh lamun aya kuburan nu leuning nu bersih teh urut eta urut berpacaran kuring bro. Sia mawa mun teh elit pisan sia pacaran di kuburan. Eueuh tempat teh nu lain. Ya teu sopan teh di kuburan teh di dieun bobogohan teh. Anjir teu apaleun. Ya paleun naon? Bro lamun di makamah deket pisan kana dekap-dekapan bro asli. Nah dekap-dekapan kumaha? Lamun pacar muriding teh pasti ka urang nangkep. Anjir. Ya lamun kitu carana mah tuh gampang sih ya bobogohanana hareupeun maung. Muriding teu dihakan sia. Wah picilakaeun bro. Ya, lamun picilakeun di kuburan sih teh. Kumaha lamun sia keur sare di sangapae deur di kubur? Bro, aya nu pacaran mah enak aslina teh lamun ningali nu poek we. Aya nu ngablegbeg, Neng itu ngablegbeg. Au, kena dada atuh teh, Bro. Kena dada teh naonna? Nyaran teh nyandar atuh. Oh, nyandar. Nyandar. Eta cewekna teh nyandar. Si cewekna teh nyandar, pan ke urang teh geuna di asun damisna bro. Adil. Aslina eta teh kamana teh bener anu daekeun anjir bro aslina bro aya tiluna tah tilu nu hiji kamari nya menta diputuskeun alasanana naon cing naon jarang dikasih kasih sayang waduh nu kahiji eta nu kadiji nu kadua anu kadua menta putus naon pacaran jeung si eta mah tara ngabeureuman beuheung. Aduh, itu teh awewe nu mentana. Asli. Maka jeung dibeureuban beureum sia teh pampir. Aslina bro teh. Matak si awewe anu kadua mah gawena teh lamun panggi jeung urang teh tangah we. Oh, tangah wae. Tangah we. Jadi panggi teh kieu, teh kieu. Tah kitu tangah bro. Sok atuh aing tangah ayeuna. Tah henteu bro anu nuju ieu abdi. Nuju saum abdi asli. Nuju saum. Aduh. Ah. Tentang nu katilu bro. Katilu kumaha tah? Nu katilu mah seuna naon cenah pacaran jeung si Aam mus-mus urang teh tita kakesmas. Kakesmas? Kesmas teh naon? Kesmas bareng geus dipariksa. Puskesmas anu kesmas. Ieu ka. Puskesmas. Ieu teh eta bro. Mus-mus kasmesmas. Lain naon pan urang mah menjaga hal-hal yang tidak diinginkan. Jadi ke pacar teh aku menyarankan non kalau mau pacaran dengan aku di KB dulu lah. Eh, dengerin ya sare. Ya. Anu ngaranana bobogohan eta can sah mane berhubungan intim. Can sah teu meunang doraka. Maka jeung dosa, maka jeung sia teh, maka jeung di KB heula. Naon maksudna di KB? Bro, urang teh begitu berpacaran teh neangan lebe. Tului. Aslina neangan we sirih. Tului. Kawin meuli mangalas sirih tilu beungkeut we. Hau kawin di si lebe. Pansah urang kawin sirih. Anjir, matak di kabeh. Eta mah kawin sireuh beleguk. Eta mah ieu aduh aja kawin sirih teh ieu da lain kawin kitu mah beleguk. Balik sama aslina bro tas setengah mobil tas sirihna ge urang mah aslina awet teh murah sa aslina bro dikajak karawin sirih teh aratoh lah kumane teh aslina bisi eureuk dinya boga teh najis goblok ah si teh
ngajak aing teu balik sama kitu. Anjir, menboga sirih langsung bercengkrama. Anjir. Bercengkrama. Aing urang mah eta kabogo maneh nu nomor 2 euy, ka dieukeun lah. Kerawilan. Eta yang dibeureumeun wae resep aing. Ulah bro, eta mah mata kurang mah lain sieukeun teh. Jadi dina beungna teh perasaan urang teh aya beunyeur, bro. Nah, nyorok cok we urang teh kana beungna teh. Kumaha dah hayam kitu goblok kitu. Alah, aslina bro, ya bro. Bro, naon? Rada puridingan punuk bro aslina. Puridingan kunaon teh? Mah nya nu mah eta mah pangaruhna bau puridingan mah. Anjir, lain pengaruh alkohol tadi orang ngaliwat kan itu aya nu ngawuran mimine teteh. Ngawuran naon? Ku keusik. Wur urang keur ngaliwat teh. Anu urang ku keusik. Aing keusikna sakumaha? Nya eti lu roda mesti ting dina marga meureun. Tilu roda mah katuruban atuh sialin diabur ieu teh. Itu udah menang ngayak bro. Menang ngayak. Rek menang ngayak, rek menang nawa. Anu ngaran kesik tilu roda. Loba goblok. Nu ngawuran mesti sanggeum ngawuran. Sigana bager teuing eta nu ngawuran. Apa tadi nama rek dipulung ta tilu roda teh keur mepok sepiteng bro. Anjir. Mepok sepiteng. Emangna sepiteng mana kunaon rusak? Lain dek dipengpetan bro. Loba nu eta loba nu burang buang air di situ. Eh apanan eta sepiteng mah keur kitu. Palantina mampet meledos pisan. Asli mah. Balik. Asli na bro, sieun urang mah nya jabang ngahihih sa bro. Ngahihih naon? Asli na siga manuk ningan hihihi. Uncuing itu goblok gitu ya. Maka jeng hihihi. Tapi tepati sieunnya ke orang. Ya bro asli no bro. Orang malah ngilu monok lah bro. Tisudi aing yang diponokan usia. Asli. Ya kamar aing teh heureut. Kamar aing. Pan aing teh tinggal beleg imah. Eta geus ngontrak. Kamar aing teh dua ka tilu di. Ayeuna siare ngilu hae jeng aing. Hayang geus ngebruk jeng aing. Tisudi najis. Sebro atuh kan bed tambahan atuh make bed tambahan ondo extra bed talu kitu emangna hotel di mah aing teh anjeun sangsara geuning ngawa bed tambahan bae lah bukan aing sangsara dina pel bed we teh kan dipipir mane kan aya pasaran heeh sok aya pel bedna kenal lah orang ngil WS di dinya lah tuh mah bang mamane we aduh bro ah aduh ampun aduh naon sih tiluak deui ka itu naon naon? Tuh udah bro rasa. Ku naon sia? Bro asli na muringkak bulu punuk bro. Naon ai maneh? Muringkak bulu punuk teh bro asli na. Didinya macan ngalaman si ulin ka istana. Aya jurik bro, ayo Kang Hasan, lu ayam masihin keeng bro, aslinya. Abong jilma mabok ye. Te kontrol te jilma mabok ye. Manusia. Wah! Ajir, ayo guguling. Ayo pocong, wah deh. Jalan-jalan sore, mak nyari cewek. Yang maghrib kio, di jalan-jalan sore. Dia. Nyari cewek. Sudah digolep begini, nyari cewek. Balah, syah. Wih, jangdulah, pada kamar jangdulah. Hei,
Pun, lompat siap pun. Naon? Silakan saya nyuring. Nyuring naon? Aya nyuring. Lompat apun si teh. Oh, jelemaan sama sarionan. Teu juga aing, aing mah teu jelema luludeung. Awak kasieun aing jelema luludeung. Ku jurik sieun. Anjir. Aduh, aya jurik nyumput. Hey, eta naon ulun mah bas we. Nah poek dunya teh geuning. Asa pararoek dunya. Gujrun salemur ear sajajagat di kampung temaritis aya jurig. Atuh sadayana bingung temang hitung-tung susah taya sudana. Kadah kumaha ngungkulan ieu kajadian. Atau astajinga oke ye bapak hancip nggak haja ngumpulkan warga kumaha ngungkulan ieu jurig. Cip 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 ada yang kumpulkan warga-warga ayo nanti sepanuk ke pasang-pasangan cip dah pasang-pasangan sepanuknya perlu cip coba. Lain ni asyari wapisan dulu oi. Kejainya di lemur urang te ayari riwa jina oi. Tengkumah dah masyarakat aing percaya terpercaya dulu te oi. Kokol nitirwe di positakol gitu. Oh jurig riwa te le. Cip adio. Cip ini gagah ke Bapak Hancip ya? Ya Cip, ada masalah berat sih Cip ya di lemur ya. Hah? Ada masalah berat di lemur Cip. Masalah naon itu? Wih, masyarakat Kujrut Cip, ada yang ngawuran jenaka ngasuhunan. Ayo dong, oh cik, etak itu abis dilek nanyakan teh itu bener jurik teh ayah. Apaan ku mang keker diintai ya teh? Diintai? Diintai. Gak siapa ngi? Encan silkan cik, mang namut kekeran mau nema. Dek dikeker tiga tepian. Emang abis tentara mah kenyemuka kekeran. Ush. Tak ada maksudnya mang, kumpulkan warga, kumaha sangkan ngungkulan di jurik. Iya, siap siap mang pada wawar kawar. Siap, berapa kumang? Oh, kepada warga masyarakat. Masyarakat. Eta supados berkumpul ke di Pos Hansip badhe diayakeun kumpulan di nangungkulan jurig anu nyeliwuri. Jadi ke di pos kumang dibagi-bagi ye. Kanggo ngayakeun pak. Mang. Iya, siap. Lain di pos di dieu. Duh, asyukeun di pos di dieu bae kitu. Di dieu. Ngetesan di pos tapi di dieu ye. Di pos ye kumang. Ucap atuh Hanas toh anakku mang di pengpetan dia. Nawan. Pon di pos pada di dia. Kudu ekat. Di dia ngisi dia. Tak kepada para warga. Upami tia sama di dia ya. Upami nugadu sapidol, sanak sapidol. Sarang kertas ke urang tangtos kan. Yen urang badai ngepung atau napi. Mang. Iya siap. Jep. Bejakan mau bekal tu. Bisa lilar rapatnya. Malah liwat, Cep. Liwat. Bakal. Siapa? Siap. Mang. Cep. Lamun bisa mah bakal nungarina ulah nu teungeuna. Iya. Beres. Siap. Ka warga saya Cep. Budak mah tong dibawa. Siap, Cep. Budakna tong dibawa buang dari weuh mah budak teh. Siap. Diusah. Tadina gede. Cep. Naon, Mang? Ku si Laing we ngomongna, Cep.
Neng mah ngamak rai teh. Rai sok manggis gep dikanamik jeung nyetrum jeung naon teh mik teh. Mangga jeung nyetrum. Kamar ka masyarakat. Kare. Cuma ke ardo itu sih jeung mik teh. Jeung nyetrum. Jadi kitu keur masyarakat ya upami tiasa mangarempel di dieu. Jadi sa senjata-senjata masing-masing. Sikap tamsir. Ya kangkang kelewang. Oh. Bedog sapotong eta mah canak. Jarum sapotong mah ulah keurna naon. Tumah kangkang kelewang nu karitu we. Awat. Tah emang apa kah? Ya siap-siap. Ya siap. Oke, siap. Saja kitu mang. Iya, beres ah. Mari di payo di tukang diukna. Itu kumancap ya. Hah? Waktu ke berhadapan-hadapan pan ke urang diskusi. Heeh, lain mang rek di tukang di dieu atawa mang diharep diukna di nya. Diharep tuh. Di dieu. Ya di tukang atuh mending ge. Satu. Cep. Rad. Omatnya ah. Kudu tegas ye ka warga masyarakat. Anu kudu tegas mah pam mang. Wih. Selaku keamanan abdi mah saksi. Pengpinan pan cep teh. Ping lain peng. Aduh, siapa? Oke, cep. Punten, Pak Haji neme kengeng biwara tina toa masjid meninong toreng pisan. Eta teh toa teh dicana ka bumi Pak Haji simpen we di meja makan. Disadake nih eta nong toreng meja teh aya pengumuman. Nya eta pilih mah teh. Calikan. Cep, cep. Mang. Cep. Cep. Arif. Ada pemetaan emang gelo. Mito amang. Mito amang. Mito amang gelo. Cumanya tua dibawa ke rumah kena meja makan. Kapan banyak yang maling, Cep? Huh? Si toana secanak iya. Itu asa tekudu di meja makan itu. Ish, ya terluka tekumah itu. Makanya gak ya sesa, jangan lupa. Damang, Pak Haji. Alhamdulillah. Alhamdulillah, itu keningan. Lain, Pak Haji, kemana wae lami tepenak sana abdi teh? Ah, ya pan Pak Haji teh. Ya. Huh? Kan nu juga duh program, Pak Haji. Program naon, Pak Haji? Pan sakedap deui teh bade Idul Adha. Idul Adha. Pak Haji teh kapan rek dagang meureunan me-me wae mah. Oh, ayeuna teh Pak Haji teh dagang me. Teu acan. Da teu acan balanja, teu acan aya modal teh bade namutan. Namutan ka saha? Ah, manawi we ka saha. Ieu kasihan cip atuh namut. Kulan? Kasihan cip namut. Mang Haji salila kenal sarang si Hansip eta. Sukan sakali we setengah we udut. Can pernah. Can pernah. Mang, ujung. Mang itu kapamitohan can pernah merek mang teh. Di mana rin cep? Hah? Di mana rin mang ujung? Naon? Di mana rin cep? Soran atau di ulah jadi sarwa jadi jaji? Itu. Hah? Mang, iya dong cep. Naon? Lamun mang merekan udut kami toha. Hah? Atu kempes melekantong teh mang teh. Mak? Atau si pacar mah kaparaban beren. Ih, gitu cep. Ah, mang mah pedit ke pemitauan teh. Shhh. Tari mang sarisaka dia. Kulan cep, ke Pak Haji. Ya, kasih ada ya tuh. Biasa weh. Ari tuang putri kemana? Aya di pungker. Ngiring wae etang mah cep. Nuju diajar etan diajar lakukan lagu-lagu dangdut cep teh. Oh ieu teh. Oh saya teh. Sebiah teh genderaan. Nyi. Elis. Ka dieu Elis. Aduh. Kangjeng Rama. Abdi teh bade dicana ka mana meni dicana ka kalantengan jeung magrib jeung naon. Ah, mun ka pina-pina teuing apa mani? Jaba magrib jaba naon. Ikutang oke pekat tinggali kena abdi teh meni ka pina-pina jeung rurusuhan pisan ari apa? Apaan nih apa mah? Karege apa? Salagu krokek teh meni. Krokek, krokek, krokek. Toa teh geuni nyatoa teh meni dicacana kana meja makan. Ah. Karek ngahuap ngong, karek ngahuap ngong ni asa riweuh. Hayu atuh apa? Uih deui kalieu-lieur bade naon ieu teh? Demi aya pengumuman, ieu teh meni aya pengumuman tapi kasieuneun. Calik atuh calik teh, deng, neng, calik, deng. Ikeuning aya Kang Cep. Tamu. Kang Cep.
kumakuman neng. Cedah mak, cedah, cedah, yaitu cedah deh ya. Eta tadi pengumuman menipika keengan, jana pajarkan tadi dia teh mengajang seeririwa, ririwa, ririwa. Aduh. Angcep. Nya, mangga caligra, atau caligra, atau cedah, caligra. Siapa atau ya pacar? Ah, Kang Ajang Kang, ah, meni kangen banget. Ih, kamu kangen banget. Cep. Nya, cek manggenya. Kangen banget teh nojik. Naon eta? Eta bako diangeun. Coba banget dia angeun. Bako. Bako diangeun. Ya, lain, Mang, kangen banget lain bako diangeun. Masa? Ya, ya. Duh, aing hese ngobrol si Najib ya. Kangen. Kangen banget lain bako diangeun. Lain maruk maruk marukna bako banget meureunan. Kangen pisan maksudnya teh. Loy, Cep, mang tapi kan ngelel atuh, Cep. Ngelel kumaha? Aing sugan teh sop. Heeh. Eta teh nyaeta kangen banget, Cep. Kangen banget. Jadi bako di kuah, ngamu kuah teh. Geus dibahas wae atuh. Aduh. Kieu, Pak Haji. Kumaha, Cep? Buruan diaturanna linggih ku abdi ayeuna yeuh. Oh. Aya hal-hal nu balik jugikeun ka Pak Haji. Sae pisan Pak Haji ge tos ngatos nampi edaran. Sareng Kaneng oge. Sumuhun aku ari abdi mah kumaha apa? Tah kitu Pak Haji. Kumaha apa? Neng. Hoi. Tong kumaha apa kumaha atuh. Aduh. Ya, apa sebagai pelaku selaku petugas? Heeh. Engke ning pasian tugas anu rada saya. Pak Haji kumaha kinten-kinten Pak Haji ieu? Ih, ari Pak Haji mah ngistrenan. Komo... Pajib kumai pajib, pajib. What? What, Cep? Lagi gak huat, gebur juga. Iya, iya, Paji. Duh, Cep. Hei, hei. Naon, naon. Aon, atuh hari aja di pasia berbicara tuh. Oke, hula tuh. Siap, so. Tak itu, Neng. Aa. Oke, iya, Paji, iya. Purwa dihaturan nandingi teh wireh diurang teh aya ririwa bejana jurig aya jurig anu ngaririwaan ngartos gentayangan ngartos Pak Haji tah abdi teh bade nyugeun saran ka Pak Haji salaku sepuh nu parantos ka sepuh ku pangaweruh ka asa ku pangabisa ka patri ku pangarti tah kinten-kintenna ayeuna ngala jurig geura kumaha Pak Haji. Ari dina pelajaran eta mah waktos Pak Haji mah santren teh teu aya pelajaranna. Pelajaran ngalajurig. Ngalajurig teh. Ngala naon atuh? Pemburu mayat segala rupa. Upami ngala alpukat, ngala buah, ngala duwegan, Pak Haji mah tapis. Upami ngalajurig mah aduh, Cep. Oh, jadi teu apa-apa Pak Haji mah? Teu apa. Nah, kayak keamanan mah kudu apa, Cik? Ieu mah keamanan. Menumutkeun keamanan kumaha cara katangtuan pikeun ngalajurig? Sekrep. Oke, Cep. Begini. Dina buku strategis Cep ye. Strategi lah strategis. Ditangtoskeun. Jurig mah paling seunan ku sapu nyere. Ku sapu nyere. Ku sapu nyere. Lah rek cita Paji. Itu geuningan. Apa sih eta mah kana sapu nyere mun nya? Terus kumaha jangan sip. Aduh. Cep. Kak mangan jebet ujang. Kau di ujang. Jadi si jurig mah ku sapu nyereng, ke sapu nyereng teh kada dipecut-pecut di unggal gang. Nanging di dia teh kedah aya hiji wanita atau perempuan yang harus telanjang bulat. Oh jadi kudu dibuligir. Ih, kapan jurig mah sieunan kudu dibuligir. Ih, geus sok. Oh, jadi kudu dibuligir eta. Jadi mamawa eta anu teh anu disebut sapu nyere dipecut-pecut. Sapu nyere dipecut-pecut. Ah. Jurig teh nyingkir, nyingkir setan nyingka. Tah, ayeuna saha anu kudu dibuligirna tuh? Ari nu kudu dibuligiran mah teh aya deui Cep margi teu aya nu rideun dibuligir mah Iwati si pacar. Saha? Ai wayahna ditugaskeun ku papap dia untuk berjuang demi daerah supados daerah ieu jenten aman engke nyai diteranyang buleut nyanyanak nyere pecut-pecut ka unggal buruan tah kitu Pak Haji nyai kumaha rido nyai geus sakedap geus sakedap
kadi anjing. Eh, naon Pak Ji? Nah, teh ngambak Pak Ji teh naon teh? Anak aing mah kecung kudu ditaran yang bulat. Engke teh sia meureun nutur-nutur. Anak aing teh ti tukang keur-keur keur leuleumpang teh de sebit wae ku sia teh meureun set. Set. Anak aing tuh kacelog-kacelogan. Sia teh angsip nanahaun sih anjing. Patut Pak Ji. Terus Pak Ji, ulah unjang anjing Pak Ji, terus unjang anjing Pak Ji. Cep. Eta norma tapi ka kitu. Ayeuna mah kieu we, Pak Ji. Abdi mah ieu mah tanya ka jenisna dae, geun teu dibuli giran. Geus sekedap. Neng, apa? Eta ku si hangsip neng terek dibuli giran cenah mah mawa nyere tilu cenah dibeli diuntunkeun terus dipecut-pecut ka unggal gang. Jadi abdi teh kudu kumaha? Kudu ditaran yang buleud. Ah, meureunan katingali meureunan abdi teh kudu mamake cangcuter wungkul. Cangcuter. Gila. Manika bina-bina teuing tapi teu naon asal dikawal. Ih, usaha dikawalna. Kusingkang kawal nama kusingkang tenang akang mama spray ini akang mas spray tenang dipiningan spray dipiningan tuh cep nanahaya hey ari silaing awewe nanahawan hey mengkejeng ditaran yang bulet atoh tuh mengkejeng senyum segala dah hari wang Pak Haji mah kade ah mana itu geus gede dewasa eukeur. Mungkin yang diteran jangan ingin seperti ingin. Mungkin yang cangcuter. Lain waktu ke cangcuter sih teh. Kolor terwen Pak Haji pakai. Ngarah buni sih teh. Hari wang. Bina-bina teh. Ah, kumaha tugas kita. Mir Pendra. Barang kiwari nuju. Riweh kaya anak-anak masyarakat bubar ketawuran margi parantos jam 7 peting. Margi biasa nak ieu jurig teh acrok-acrokanana teh jam 7 peuting. Atuh sadayana para masyarakat birat. Umpat sakalompat lampet tingkahan ieu jurig. Aya jurig batur jurig. Allahu Akbar, Pak Ji. Allah sia cilaka ampunnya. Oh, ya biar lah. Pak Ji. Cik dah Pak Ji mah kolot atuh. Pak Ji jampean. Geus kedap dangdaring manuk dangdaring entrep dina tangkal huni. Nyaring jurig nyaring tong cicing wae dina buni. Nyaring. Hei, jurig anu kusip kuring dipihormat. Upami tiasa mulah nyingsing yang sieunan ka kaum. Ka kaum wanita, ka kaum manusia ulah umat dang daring eta teh panci paling cicing wae atuh saya soak waji waji aya jurig teh rarieun geus kumaha teh soak abdi soak kumaha teh waji teh eta teh guru kumaha dang daring manuk dang daring sip ya pancep mah ieu raket ye encep mah heeh cik nyukeun eta kanggo panyinglar nya encep hanyat ka saur kamana loka kayang otipati. Cik dan cep mandeh lah. Baji baji ini kieu bapa semar bawa di semar. Nah, jang. Ulu. Paingan warga-warga pada lompat kieu. Keun tenang jang. Ulit waru angen daru. Senengul. Hihihi. Yang cep. Tunggu bawa dewek aja. Cep. Eh bapak aing teu mati curiga naha? Curiga aing ye. Cik sato. Ah, curiga ieu mah ye.
Kurang ajar lain jurik-jurik bener siapa jelema asanya. Tapi dah minat teh sate. Ala kana careha. Tapi dah minat teh sia jurik kana hal nyi sia nan warga. Udah ha. Halik jam halik jam. Tuman sia. Sia teh geringan aduh. Tep, tenanglah tenang. Tinggal mang. Hiji, dua, ilo, cep, tuma, iya, bagus cep lah tuman weh. Astagfirullahaladzim. Cep, mending kena usum rambutan daripada usum jurik. Nah, jadi Pak Haji nu ketempuhan, Pak Haji dicentang hangsip cep. Lain centang teka haja itu mah. Tuman nah. Cep. Iya mang kudu di iya mang iya mang cuci cuci mang itu maling jurik mang buka mang buka buka siapa buka hei siatik astagfirullahaladzim cuci tak ditinya centang aduh Allah ampun karek sekali mau motor nage wah, bangsat motor bangsat keringan bangsat nyamar jadi jurik sia aduh padahal gua nanya bangsat sih teh aslina abdi mah karek hiji wah iya mah yakin bangsat motor iya mah karek hiji ah iya nutupan banget ku sawai teh nuk iya tuh nges rupa-rupa nyabaji cing horeng itu bangsat motor modus sih teh modus goblong bawa jeep. Aduh, cep, alah, parayat pak, tong di Borogod, pak, lah, ya ni, lengan, aduh, lengan nikel, alah, aduh. Pak Cip, bawa, Pak Cip, bangsat motor, ya, buka di desa, buka, Cip, buka di desa, ayo, siap, buka. Ayo, siap, tuman, si, teh, helo, bangsat motor, aduh, alah. Aman aya nama tapi ieu gara-gara bangsat eueuh deui Pak Haji kudu hanyat ka sawarga Mandiloka. Rek laporan ka Otipati yen di lemur ieu teh geus mimiti loba begal. Supados Otipati nurut ka para dewa-dewa desa daerah. Keun widadari mah ku Pak Haji we ditungguan. Dangdaring manuk dangdaring sampuratun. Haji rek leungit. Rek leungit heula siapa ka sawarga Mandiloka ieu hanyat heula nya. Rek hanyat ya sampurasun pada dirina diri sampurasuna sampurasun pada dirina tuh keningan cep tuh geus ngawas-was cep sampurasun pada dirina diri sampurasuna ayo lering dengan bangsat wis kasawarga heula pipilueun hanyat ya tuh hade lain jalma samane anu hanyat kasawarga ais nuturkeun ka Pak Haji lain nuturkeun Pak Haji teh leungit-leungit katempo oh acan engke we atuh di pipirnya leungitna mah kayak ah ka pipir ayo